Aso lali ngasok pondok ngasok panjang ngasok ngaroyok ka jalan Neng di rata-rata anak aing gimana? ahli waris ngantai ngantai bos konter di atas bos konter di atas. Halo Atur nuhun cipa atur nuhun. Watitin aya watitin diawurkeun watitin diawurkeun ayo watitin diawurkeun aderi oga ya aderi atur nuhun bos konter anjir wur atur nuhun atur nuhun. Bos Rudi aya bos Rudi diantos bos Rudi. Bapak Dadan aya Bapak Dadan. Bapak Dadan diantos Bapak Dadan. Bapak Hajat Ibu Hajat diantos. Itu
Bekilila beki bosan bos tapi boga hajat dia siuh lain suruh alas sehat lain usan diliwir angin-anginan pakaim deui angin-anginan kuda-kuda kehibaran ieu abdi gaduh tuang kunaon sedih pompokan ieu abdi kerabaluang kunaon sedih longokan caut-caage kulumun sakapapangge digogok ku anjing gede numpal lebe oray-orayan luar leora mapai sawah bos aep deui ka sawah parena keur sedap beukah oray-orayan deui acecep deui aya bos aep ka kebon aya budak kekerangan siuh lain suruh alas yang lain hujan diliwir angin-anginan mama cucu angin-anginan kunang-kunang ahibaran siuh lain suruh alas yang lain hujan diliwir angin-anginan bos aep sayang disawer sawer laguna urang pas direpar yang bager minantu anyar keur kasep adualan ketambah beungahan es dutaya cawadeunana bos aep deui minantu anyar ngaranna bos aep anu sayang minantu anyar geura bos aep deui sawer laguna bos aep deui es dutaya cawadeunana bos aep deui minantu anyar ngaranna hayat deui angeun walu bos budi deui angeun walu dari oncoman hayat deui sayang lipayun da geura wau geus wau mah abdi erek dioconan tolana ka bos aep deui kawinan bapa poe salasa teu beja-beja nangka deui bos aep anu bager kawinan bapa urang pasti repari poe salasa teu beja-beja aduh si bapa nyeri kama bapa mah suka-suka jeung orang aduh si bapa teuingeun kama bapa mah suka-suka jeung orang paling asik katanya teler hobi anak muda sekali